isi nafsi wandani akudrat iroda ilmu ayat sama bersolat moderan muridan aliman kalian samilan basiran mutakaliman dan kudus fana mumasalah lil hawadisi itiyan ta'adun aidan karohah jahal maut semakum hukmun adijan karihat jahilan maitan asom ama abkar sama bujai jadi Allah artinya wenang adama mungkin tawa tinggal adama mungkin kabedamal Allah sedik amanat tablik matona kini bianat kitman milada amaron masyariah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As-satru ari tutup-tutup. As-satru ari tutup-tutup. Eta ala kismaini kana dua bagian. Eta ala kismaini kana dua bagian. Satrun hiji tutup satrin hiji tutup-tutup anil maksiati tina dosa. Di ayamna ahu kuyen nyegah Allah ku kajalma nyegah Allahu kajalma atawa ka abdi sarua anhatina maksiat wala yuhayyi'a yang tenyiapkeun Allah lahu kasih abdi asbabaha kana sabab-sabab maksiat. Wasatrun yang tutup-tutup iha dina maksiat ae ma'apaliha tegasna serta migawena maksiat bi Allah yazharo bi Allah yudhiroha kuyen tengadohirkeun Allah hakana maksiat innasi ka manusia ala paliha dina tingkah migawena maksiat au ba'dahu atawa sabadana paliha Al amatu maka ari jalma anu bodoh jalma umum di adami tahkukihim karena tenyatana amah yako ikil imani karena hakikat iman eta yaglibu ngalindih alaihim ka amah naun suhudul khalqi nyaksina makhluk wa yatawaqqauna jeung ngarep-ngarep amah
minhum ti holki inhum ti holki usul al manafi'i karena hasilna pirang-pirang kemanfaatan wadab al madori yang katolakna pirang-pirang kamadaratan Fayaro maka ria itu amah kaholki kamakhluk wayatasonauna jeung jijienan amah lahu kamakhluk wayatazayyanuna jeung ngahias itu amah wayat mauna jeung ngarep-ngarep wayat mauna jeung toma amah dihim di makhluk wayatamalakuna jeung cumantel amah baina aidihim antara hareupeun makhluk wayakrohuna jeung ngewa amah ayat lau kana ningali makhluk minhum ti amah alama kana perkara taskutu anu gugur anu ragrag fi kalawan ma naon manzilatuhum pangkatna amah min kulubihim tina hate-hate amah walida karena itu adami tahakukihim walida jeung karena li adami tahakukihim begitu yatlubuna nyuprih amah nyuprih menta minallahi ta'ala ti Allah ta'ala asitro kana tutup-tutup ayasturo tegasna nutupan Allah alaihim amah iha dina maksiat fil maksiate tegasna dina dosa pihali kaunihim tegasna dina tingkah ayana amah amilina eta anu digawe kabeh laha kana maksiat wa mustahqina jeung anu sasamaran kabeh dia kana maksiat wa muhibbina jeung anu resep kabeh laha kana maksiat wa innama talabu pastina nyuprih amah dalika kana sitro tutup-tutup osyata sukuti martabatihim karena sieun gugur martabatna amah indal holki munggu makhluk Ida atlau di mana-mana ningali holki ala halin kana tingkahna amah payu pawituhum maka ngalepotkeun ka amah naon perkara kanu anu aya amah eta yatawakkouna ngarep-ngarep amah minhum ti makhluk
min musulil manafi'i dina hasila pirang-pirang kamanfaatan wadab ilmadori jeung nolak pirang-pirang kamadaratan wa ulai ari itu amah tegasna ulai eta alladzina jalma-jalma ya tamiduna anu tetegenan lazina ala ghairilah kalian Allah ala ghairilah kalian Allah wa alladzina eta syirki ali musyrik al hopi anu samar alladzi anu yuhriju ngaluarkeun lagi atau sirkul hopi soibau kanu bogana sirkul hopi minako ikil iman tina hakikatna iman wapi mislihim jeung dina misilna amah awam teh wala dausa wa ta'ala yastahfuna minan nas wala yastahfuna minallah wa huwa ma'hum yastahfuna sasamaran kaum munafik sasamaran kaum munafik minan nasi ti manusia wala yastahfuna jeung kesasamaran kaum munafik minallahi ti Allah wa huwa ari Allah eta maum serta kaum munafik serta kaum asitru ala kismaini sitrin anil maksiat tutup teh terbagi dua bagian kita kelalakon yang ditutupan ku Allah dimana mau orang dosa kita ditembrakan ku Allah ke orang dosa teh sebab lamun ku Allah ditembrakan dosa orang katinggalian ku batur ku umum maka jelema moal ngadareukeutan ka urang jarak 40 poe mah wujudna jeung geuleuhna jeung bauna eta dosa kitu bae urang namun teu ditutupan ku Allah itu maka kan perlu minta tutup ka Allah sehingga kurang dosa oge sigana mah teu dosa we pandangan umum teh padahal mah urang teh dosa jelema dosa cek umum aduh eta mah jelema soleh teh kalau nyebutna teh pada urang dina hate mah seuri we sebut jelema soleh teh dosa malulu itu eta teh jelema nepikeun ka urang nyebutkeun jelema soleh jelema alus teh eta teh ditutupan ku Allah itu tutupan ku Allah. Oh, kamu kayak tutup di Allah, itu tutup di Allah. Jelema mau benar, bagian dia tutup di Allah mah. Kan perlu karena tutup di Allah. Mual aya amal diterima ku Allah, namun aya tutup di Allah, mual aya amal-amalan diterima ku Allah. Di sana orang diterima amal ku Allah teh ditutupan ku Allah. Hilimna Allah teh ngaranna teh. Tutup teh hilimna Allah. Henteu gancang nyiksa Allah taala di dunia keneh ge bari dosa oge ditutupan weh teh kitu. Hilim teh ngaranna kitu teh. Tekan pantes ai hilim mah terjauh jeung helm nutupan. Helm nutupan sirah kapan? Iji tutup tina dosa. Di ayam na'u anna wala yuhayyi alahu asbabaha. Dicegah ku Allah jalma tina dosa. Dicegah dijauhkeun
dijauhkeun kana dosa tina dosa wala yuhai alau asbabaha jeung sabab-sababna dosa. Jadi sabab-sabab napi dosaan oke ku Allah Ta'ala teh dijauhkeun ka urang teh. Eta teh ditutupan ku Allah ngaranna kitu. Karena dosana teh terjadi dihalangan ku Allah. Eta tutupan ku Allah teh ngaranna kitu. Wasitrun piha yang tutup-tutup dina keur migawena oge teu ditembrakeun ku Allah Ta'ala teh ka manusia teh ditutupan ku Allah teh. Sabadana migawe teh ditembrakeun ditutupan ku Allah. Nya di dosa geunana dijauhkeun nya ditutup ti Allah eta teh ngaranna teh. Sabab-sabab di dosa geunana dijauhkeun tutup ti Allah tah. Keur migawean oge jelema teu arapaleun sabada migawe oge jelema teu arapaleun yen urang dosa teh eta teh ditutupan ku Allah. Tutup Allah eta teh pangna tutup dua rupa teh sabab jelemana dua rupa aya amah aya khosoh kitu nya aya awam aya khawas jelema teh pangkatna teh. Aya jelema awam bodoh, khawas jelema pinter seliran Allah. Aku margi jelema teh dua rupa, aya nu awam aya nu khawas, maka tutup-tutupna oge terbagi dua. Punya. Ngan beda tujuanana fal amah li adami takukim bapel iman jabli wali sudul holki. Awama galib-galibna teh wayana imana can nepi ka iman hakikat can nepi ka hakikat imana jelema awam mah galibna teh hayang katinggal ku makhluk suhudul holki ya katinggal ku makhluk. Amal-amalan teh gitu pandosa eta teh gitu teh waya tawaqqauna usulamana pe hayang hasil maksud hayang hasil manfaat ti manusia hayang katolak madarat ti manusia karep-karepna teh dina amalna teh waya ra'auna hum makaria cenah eta teh waya tasonauna lahum jijieunan amal-amalan teh supaya kapake ku manusia sangkan kapake kudu kumaha ya supaya meresepen kudu kumaha yo teteh tasonu ngaranna gituan teh patajayyanuna dihias amal-amalan teh supaya jelema maka pake supaya kapake ku jelema direkayasa dihias dialus-alus amalan teh wayat mauna fihim taroma we ka makhluk cenah teh wayataman lakuna nyantel hatena teh kahareupkeun makhluk wayakrauna ayat minum ayat ibn wadum tersepen lamun katinggalin ku makhluk amal-amalanana anu goreng teh bisi ragrag martabatna cenah pangkatna tina hate makhluk kitunya eta mah awam nu kitu mah cenah awam. Jadi awam mah teu boleh hayang katinggal we gitulah ku makhluk gitu. Dina amal-amalanana teh teu resepen teu katempuan teh. Eta awam ngaranna kitu teh. Tasonu ya sudul holki tasonu dijieun tajayun resep dipuji ku makhluk keheul dicatat ku makhluk. Eta jelema awam dah. Yatlubuna minallah jelema awam mah minta tutup ti Allah teh dina maksiat teh ala kaunim amilina laha mustahfina biha muhibbina laha qasyata sukuti martabatin dauti. Minta tutup ti Allah teh sieun jatuh martabat di makhluk cenah. Ya, lamun makhluk naringalieun kana kaayaanana kitu cenah. Paya putuna payu pawituhum makanu yatawaqqana minhum.
asa ngarep-ngarep hasil manfaat ti makhluk teh moal hasil cenah kitu mah cenah. Hayang katolak madarat moal hasil cenah aya rapaleun makhlukna cenah. Tah eta jelema awam mah termasuk jelema anu tetegenan kalian Allah cenah. Termasuk ahli musyrik kopi cenah kasubna teh cenah. Dia teh musyrik kopi kapan awam mah ahli syirik kopi. Alladzi yuhriju sahibam lapake anu kaluar nu bogana teh tina hakikat iman, tina iman hakikat. Di mana dalilna? Oh, jelema awam lawan Allah yastahquna minan nas wala yastahquna minallah wa huwa ma'ahum. Di jelema mah manehanana teh sasamaran yastahquna minan nas wala yastahquna minallah. Oh, kesasamaran ka Allah mah wa huwa ma'ahum, padahal manehanana Allah teh jeung manehanana. Jadi kurang mah kieu lah amal-amalan jeung jelema mah manehanana teh henteu nyumput teh kitu ya. Sasamaran teh. Jadi samaran teh nyumput ti manusia mah gitu nya. Ka Allah mah teu nyumput. Ngan di mana-mana aya manusia nembrak amal-amalan teh ka manusia. Gitu nya, yastahquna minallah teh. Yastahquna minan nas wala yastahquna minallah wa huwa ma'hum. Padahal Allah jeung manehanana. Tapi ari jeung Allah mah teu susulumputan amal teh. Ari jeung jelema susulumputan gitu. Ari jeung Allah mah teu susulumputan, teu nembrak kitunya jeung Allah mah. Oh, wala yastahquna minallah susulumputan. Ari jeung jelema mah kitu susulumputan. Jelema mah kitu jeung Allah gitu. Eta teh riya teh ngaran kitu teh. Iya. Musyrik kopi kasubna teh. Musyrik kopi. Jadi ari jeung jalema mah kitu yastahquna minallah amal yasfahuna nas wala yastahquna minallah. Jadi susulumputan di jelema mah, jelema susulumputan. Ya. Lamun jeung Allah mah henteu. Kuduna mah jeung Allah nyumput teh, teh kitu kuduna mah. Amal-amalan teh nyumput teh kudu jeung Allah. Ai jeung jelema mah ulah nyumput. Ai jeung jelema nembrak cek kurang kitu lah. Ai jeung Allah nyumput teh kitu. Kudu tembrakeun jeung Allah amal-amalan teh kuduna mah kitu eta teh. Ya. Ari jeung jelema kitu amal-amalan teh nembrak. Ari jeung Allah nyumput. Kuduna mah nembrak jeung Allah amal-amalan teh. Ya Allah anu ningalieun ka urang teh kitu. Jadi teu boga rasa yen Allah teh ningali ka si awam. Eta teh termasuk jelema anu dicirian ku Allah hatena teh biwasmil furqah cenah. Ku ciri pisah jeung Allah begituan teh. Jadi lamun amal-amalan kitu teh hayang kapuji ku jelema, gitunya hayang kapunten ku jelema, hayang ngarah manfaat ti jelema, hayang katolak madarat ti jelema. Heuheul lamun jelema ningalieun kana dosa urang bisi kabuka martabat, bisi jatuh martabat teh kitu. Tah eta teh ku Allah taala dicirian nu kitu teh hatena teh biwasmil furqah. Ku ciri pisah jeung Allah teh nu kitu teh cenah. Awam eta teh nu kitu teh jelema awam. Jelema awam ai jelema hoas beda deui. Kan ke jelema hoas mah wal khosoh eta kelakuanna. Jadi seta tutup-tutup ti Allah teh terbagi dua nya. Sabab jelemana aya dua rupa, aya dua kelas. Aya awam, aya hoas. Awam mah jelema bodoh umum. Pas urang awam mah. Hoas mah jelema palinter seliran Allah. Gitu. Jelema bodoh mah
galibna teh hayang katempo ku makhluk, hayang ka advis ku makhluk, hayang kapunten ku makhluk, amal-amalan teh ya. Kehel lamun dosa katinggal ku makhluk bisi ragrag martabat kitu jelema awam mah hayang ngalamat maat ka makhluk, hayang ngobariki ti makhluk, hayang pangarti makhluk geus. Eta mah awam teh nah. Nu kitu mah menta tutup-tutup ti Allah teh bisi makhluk apaleun engke manehna jatuh martabatna. Kitu eta mah minta tutup ka Allah teh yang ditutupan teh Gusti ulah sampai apaleun abdi dosa ieu. Jelema-jelema umum bisi jatuh martabat abdi. Tah kitu sieuna teh eta mah kasieunana teh. Lain sieun ku Allah lain teh mah. Lain sieun ku Allah. Sieun ragrag martabat di manusia teh kitu cenah mah lah. Oh, katakan marenta eta oge tutup-tutup ka Allah teh ngan tujuanna kitu. Beda jeung hoas jeung hoso. Hoso mah lain kitu tujuanna. Aku setikian teh wal hoso ari hoso jadi lah kita hakukim kena nyatana hoso diapa ikil iman kana hakikat iman eta baroun lubaran min hadal wasfi tina sifat adami mi anu dicatat layal kapituna tengah lirik hoso ilal hol ka makhluk madhan dina ngalem waladaman jeung dina tia nyacad wala yatawaqauna teu ngarap-ngarap hoso mindum ti makhluk naf'an kana manfaat wala doron jeung teu ngarap-ngarap madarat wala yatamiduna jeung teu tetegenan hoso alaihim ka makhluk wala yaskununa jeung teu tenang hoso alaihim ka makhluk wahaluhum ari tingkan hoso eta innama huwa pasti nari hoso eta alqanaatu ngalap cukup binadrillah kuningalina Allah ilaihim ka hoso eta yatlubuna nyupri hoso min Allah ti Allah asitro kana tutup-tutup anatina maksiat bi alla yugiba kuyen nyamarkeun Allah kana maksiat anadrim tina paningalna hoso wala yahturuha jeung teu ngaretegkeun Allah kana maksiat di kulubim dina hatena hoso patamilu maka condong ilaiha kana maksiat naon nutusuhum hate-hatena hoso wa ya'maluna jeung migawe hoso kana maksiat wa innama talabu pasien nyupri hoso dalika kana sitro hosyata sukutim kana sieun gugurna hoso min nadril maliki tina ningali nadat anu ngaratuan al hakim bener dimuhala patih kunyilayaan malikil haqi wa ta'arudi jeung nyodorkeun lisuti kana bebendu malikil holki wasatana pohara bedana naon ma perkara baina hadainil halain antara ieu dua tingkah wa hadza ari ieu yatlubuna minallah sitro eta wari hadza tal ghalibu galibna min halil pariqain tina tingkah dua golongan kotat lubut terkadang nyupri sal amatu jalma bodoh asitro kana tutup-tutup dia dina maksiat intisalan kena turut di amrillah kana perintah Allah warusli utusan Allah bisatri kana nutup-tutup liman kelken jalma ubdulianu dicoba man bisain ku di perkara minha tina maksiat wala yakunu jeung teu aya eta indahum munggu amah naon istighfarun ngahinakeun biha kana maksiat biha kana maksiat wala mahabbatun jeung teresep laha kana maksiat watat lubu jeung nyupri sal hoso-hoso asitro kana tutup-tutup ima dina perkara waqwa anu tumiba ma minhum ti hoso
bi ala yubdihahum kuyen te nawoleh Allah kahosoh baina holki antara makhluk Allah wala baina yadayhi di antara payunan Allah lihojlihim karena wirang nahosoh min wukuil maksiat tina tumiba maksiat minum dihosoh wali isaatin nasi jeung karena ngagorengna manusia ngagoreng kena manusia donahum kana sangkana nas bil mansubina kanu dinisbatkeun kabeh ila Allah ida atla'u di mana naringal nas alaihim kahosoh jadi ayo hawas mah kieu minta tutup ka Allah teh manehna teh lain sieun jatuh martabat di makhluk lain ya ku dosa teh bumi gawe dosa teh yang tutupan ku Allah teh lain sieun jatuh di makhluk lain tapi anjeunna nama da geus teu ngalirik kana pangalam ti makhluk eta mah hayang di alam ku makhluk hayang dicatat ke sieun dicatat ku makhluk ngarep-ngarep manfaat ti makhluk hayang katolak madrati makhluk teu naon-naon ieu dosa mah ieu mah cukup ku ningali na Allah weh kaoso mah Allah teh ningali ka urang Allah teh ningaeun ka urang Allah teh muraqabah ka urang tah ku ayana inget kadinya hosoh mah katakan dina dosa teh menta ka Allah menta tutupan teh tina dosa teh sieun Allah bendueun ka anjeunna kitu maksudna mah sieun dipika keheul ku Allah sieun dipika sebel ku Allah kitu maksudna eta mah sieun benduan ku Allah itu lain sieun di makhluk lain ieu perbedaan antara dua golongan awam jeung hawas gitunya jadi ari awam mah sieun ku ditinggalikeun ku Allah teu ditutupan dosa teh sieun dagrag martabat di makhluk ya karena jelema teh jadi barang bareng jadi tara begitu muji jadi nggak nyasad tinggal gorengkeun ka urang cenah katakan minta tutup ka Allah teh isi martabat jatuh di makhluk awam eta mah ngaranan kitu mah awam ari hawas mah lain kitu teu mandang naon-naon pokona mah boga tekad Allah ningali Allah uninga Allah muraqabah ninggal ka urang sieun teuing dina migawe dosa teh Allah keheuleun bendu ka urang di benduan oge geus sieun pada hawas mah bendu Allah teh tapi itu bedana teh eta mah hawas lamun urang geus kitu pangkatna kelasna eta hawas urang teh kasudna teh pangkat hawas jalma seliran Allah urang mah teu pandang makhluk teu pandang naon-naon teu pandang naon-naon dan inget ya Allah Ta'ala teh uninga ningali ka urang lamun urang keur dosa teh sieun teuing Allah Ta'ala teh keuleun bendueun ka urang tah lamun boga pikiran gitu tos puas ka pangkatna urang teh kitu nya pangkat puas lamun masih aya kene pangaran ti makhluk mah sieun jatuh di makhluk gitu martabat perep nya pangkat eta mah awam keneh kasupna teh jadi dua oge aya dosa mah gitulah di awam aya di hawas tu aya ngan hawas mah kitu di lima dosa teh yang ditutupan ku Allah teh isi Allah keheuleun bendueun gitu maksudna mah nangka itu nak man akromaka mudah-mudahan ya mudah-mudahan kurang salit ya biasa ngamalkeun ana ya kelas puasnya kan ya Allah awam wae lah mudah-mudahan ieu pangawasan jeung wasilah kana marenang kudu suara sadayana dari syariat wal afiat dan wasilah kana hasil maksud urang sadayana maksud dunia maksud akhirat bekal ibadah ka Allah dan wasilah kana manfaat dunia akhirat saat kasalit tiasa ngamalkeun ana dan wasilah kana salehna urang santurunan urang sadayana ya Allah khotimah nasarukan ijabah al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim
Ande